subscribe, like, and comment Bandung Sisi Official. Oke? Di subscribe, like, comment, tong hilapnya. Sejarah pencak silat Gajah Putih. Karena pas dina sebenarna pendirina nyaeta Pangarsana Mama Kiai Haji Zainuddin bin Mama Haji Usman. Lahir dina tahun 1008 di Gegerpasan, Kecamatan Saguling, Kabupaten Garut, Jawa Barat. Mamang sabitu alit anjeunna mikaresep pisan kana namina sentu bela diri silat. Dina mangsa usia remaja kirang langkung 17 tahun siswa yuswana. Anjeunna ngawitan diajar seni silat. Ngawitan diajar silat nyaeta diajarkeun ku nu janten lapangan ku anjeun ngatana ku Mama Haji Usman. Eta koncara salah sawios tokoh silat oge tokoh ulama di wewengkon Garut khususnya di Kota Pasar. Teras terasa tung puji kawanci di haronsana dina yuswa anu 18 tahun atanapi dina tahun 1827. Anjeunna diteraskeun sama nyupri ilmu dari silat. Diteraskeun diajar ka sanes nyatana kanggo palaketan memperdalam ilmu bela diri silat. Ngawitan kagungan guru mujenengan Mama Ahmad Bisama. Dilajengkeun sabadana tos guguru ti Mama Ahmad, dilajengkeun guguru deui ka Aki Jam Jam Hari di Pangalengan. Sarengsena guguru di Aki Jam Jam Hari diteraskeun ka Mama Isai di Cimandi, Bandung. Saterasna diteraskeun guguru ka Abah Ajam Jam Hari. Oge diteraskeun membara ka Jakarta. Dengan guru disebat Abang Alif Wika di Betawi, Jakarta. Hasil dinas guru besar anjeunna ketika terciptalah 24 jurus Gajah Putih. Dina salah sawios hiji jurus aya disebutkeun jurus Wika sanes kanggo ngupami nami butuh guru. Dina awalna anjeunna teh aya maksad pikeun ngajieunkeun ajaran naon-naon nu tos dipelajari. Nanging pamunut ti wargi ngalih ka ti tokoh-tokoh masyarakat pikeun ngajarkeun ilmu silat anu dipelajari. Akhirna anjeunna Mama Haji Haji Jainuddin dihukum dugi ka nu janten rahmana nyaeta ka Mama Haji Usman pikeun neraskeun ieu pikeun ngajarkeun ieu ajaran. Sejak dina tahun 1857 anjeunna ngajarkeun ieu ajaran, terciptalah seni bela diri pencak silat Gajah Putih. Kalawan nganggo lambang mastaka gajah kalawan warna das nu tantuna ngandung harti anu mandiri. Anu akhirna kakoncara dikenal jeung disebut Gajah Putih. Kalawan dilungkuh ku moto ilmu luhur teu adibung sakti diri teu kumaki yakin besi kersani ilahi. Hei mau itu nuntun nu jadi siloka anu nata nu disebut manusia unggulan, manusia anu ngunggulkeun ieu ajaran. Jung geura nangtung, geura tangtungkeun ieu lambang. Geura geura lumampah, geura sebarkeun ieu ajaran. Jik geura indik, geura buktikeun bakti diri kanu jadi nagri. Ulah nepi ka jati kasini ku junti, kaseret ku budaya deungeun. Budaya deungeun diubung-ubung, budaya sorangan diabdi lainkeun. Akhirnya tuh kahidep sakabeh. Memang ya budaya aki boleh marenang anjeun. Hampura ieu ajaran, ieu budaya sing jadi seni, jadi ciri dina diri budaya nu gariksa dina raga kalawan bisa ngariksa dina nagara. Jik dua aki dua agung. Mun sakitu nu kapihatur dina ieu acara budaya pakudiran, mugi bahan katampi. Hapunten anu kasuhun, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. GBS maju bersama dalam berkarya. Sekali lagi, GBS maju bersama dalam berkarya. Sekali lagi, GBS maju bersama dalam berkarya. Ya, saudara. Ya. Baik mau berkeliling ieu tugas, geura tulungkeun, geura tulungkeun ku anjeun, geura sebarkeun ieu. Aki rek turun, sok geura pajangkeun, geura tangtungkeun ieu lambang.